parah nih. Cing, aing yang ngamih lah euy, lapar ya. Yuk. Sok atuh pesen naon? Kan aing tadi geus ngomong yang mie kuya. Oh atuh. Gelap. Teh? Di puncak mah ieu tiris ya king. Oh atuh. Kumaha awewe. Cak ngira ket. Mangga, mau pesan apa? Aku ngeliat. Mie yang paling ngeunah, mie naon teh? Indomie pedas mampus. Oh, kirain mikirin kamu. Cak budak letik. Loba pisan gaya ket teh. Sok ngira tuh. Sorry kalau pesan juri. Ya udah teh. Mie itu aja, mie pedas mampus 2. Boleh ah, sebentar ya. Oh iya sok. Mantep king. Mah. Oke. Geus king sebeul euy. Mantap. Bisa balik. Nah balik kumaha bayar heula. Bayar ku maneh kuya. Mun aing teu boga duit. Cih, nah kumaha ieu maneh? Maneh nu ngajak ka dieu teu boga duitnya. Wayahna king wayahna. Kali ini mah bayar lah ku maneh. Please king. Sia mah teu proyek pisan. Atas teh. Berapa ini? 2 mangkok. 60.000 ah. Oh, 60.000. King, bayar. Ya teh. Itu kembaliannya mah buat teteh aja. Ah, makasih ya. Yo, sama-sama. Yuk, balik. Yo. Nah kumaha siapa pikiranna ket? Naik. Aing nu mayarna. Ku sia kala dibikeun pangulangana. Kita itu harus banyak bersedekah. Rezeki itu ada di depan. Banyak. Aing mah teh yang apal. Cokot deui. Pan geus dibikeun king. Banyak kudu dicokot deui. Apa yang sudah kita berikan tidak boleh dicokot lagi. Well. Ya. Aing mah teh yang nyaho kunyuk duit nang ge sakitu-kituna. Cokot deui. Aduh, king atuh. Please king. Kali ini mau wayahna. Nu duit maneh we lah. Wah, kebiasaan sia. Pasang muka sedih gitu. Cil, orang panggulikeun rokok. Siap, Bos. Rokok kretek atau anu aya busaan, Bos? Nu aya busaan. Anu 12 batang apa nu 20 batang, Bos? Kumaha maneh we rek nu sabarage ye duitna. Siap, Bos. Potong bebek angsa dikuali. Nah minta dansa 4 kali. Naik ke mana? Ke warung aing dititah meuli rokok ku si Obos. Maneh keur naon di deking ciga entok jualeun. Wajib. Sosok ecean geuning budak leutik. Jangan panggil aku budak letik, Paman. Aku sudah buluan. Kita beli rokok aing teh ku si Bos. Anjing. Duit ka mananya? Aduh. Ting, duitna eueuh. Singka bener. Bantuan aing jangan buat. Gimana tadi? Nyao. Tadi ke mana wae? Tadi jalan tadi teh. Duh, anjing ka mananya? Sudah sok Aduh, nak ka mananya ting. gegabah pisan. Kumaha ieu yang nanya? Nyaho atuh na kumaha ih. Umumkeun kitu kana speaker masjid. Goblok si macil. Geus jiga nu maot wae geuning kana speaker masjid kan. Aing panik atuh daking ye. Aduh, si Obos nyarekan ieu mah. Anjing ka mananya? Aduh, anjing teh kapanggih deui teh ieu mah aing. Carekan ieu. Kumaha atuh ayeuna kumaha? Geus mending jujur wae beja leungit ka si Obosna. Aing teu wani king. Kumana atuh yuk bantuan? Sia mah kuya. Hayu atuh. Cil, mana rokokna? Lila-lila teuing. Aduh, Bos. Ngomong atuh, lain wah heuh.
kumaha king pangomongkeun. Mana rokona ieu teh? Kalau ka ceurik. Jadi kieu bos. Ieu teh acisna leungit cenah. Ari ieu naon? Ai sia kumaha. Nah kumaha eta duit dina ceuli. Poho tadi teh ku aing dipurintilkeun kana ceuli. Sorry king, sorry. Anjir, oi, mobil alus usaha yuk. Usahanya yuk, oi. Usaha, oi, mobil alus yuk. Coba kanca. Anjir, Mang Dayak boga mobil alus usaha yuk. Nyanu aing atuh Ken. Rada ngajauh saya aing ngapal duitna. Caprak sing ngajauh ka aing mesti lagi preset teh. Tara menang wae aing majuusna ge. Anjir, tadi Mang Dayak keren oi kasep. Nyaho atuh aing teh. Atuh aing kasepnya. Oh, anjir, jauh mau mobil alus yuk, anjir. Ngeri pokoknya. Atau si mana bang? Abang mau dikasep kieu, jauh mau mobil alus yuk. Wah biasa we aing teh main dangdut. Maneh ku aing diajak tadi embung tuh da. Sila tuh bang aing rada minta duit nangasaan, baru menang gede. Lah, iya rejeun ngalem minta duit ke teh. Yo keta 2000. Tapi kira Mang Dayak mah mobil we alus, aing mere duit ka aing 2000 nya. Nah maneh yang sabar hapurik sakieu ge diberekeun sia meuletik keneh. Yuh, ku aing tambahan 2000. Padahal ku sakieu tambahan deui atuh. Heuh ditambahan ku aing teh 2000. Atuh sakieu mah sareng bohong kene. Kurang sakieu mah. Nah maneh yang sabar hakeun. Yuh, aing menta ulah maksa kehead. Aing mah teu purun aing maksa kitu mah aing mah. Marena ge. Heh, ku aing di alam, alus buku ganteng ya bage ieu mobil alus. Lah, berarti lah butut aing bututan. Ji sia burik. Nah ngokok aing ke. Burik. Butut lah butut. Head sia. Pugu aing butut. Ada ka mana ning? Bade karekan. Di mana bunyinya ada kendala di TikTok. Ayo atuh. Sok, naik. Tangkap atuh neng bisi gobis. Nah, enak kan? Ios. Jalannya. Ana bade mesa dolar rokok. Antos saja keras. Aing pamer ke si Bang Doyok. Aduh ya awewe ka dieu pan geus nelpon tadi teh ngomong geus deukeut. Aing beli rokok. Ngajuk meuli teh. Boleh atuh. Aing yang kabogoh anyar aing. Oh gitu. Gelis ya. Dol atuh. Gelis teh. Anjir deui mah ciga kabogoh aing mah ge. Sok aku ngake tadi ke SMS-nya aing. Udah. Bro, rokok. Rokok naon? Masuk. Duit taman, oke balik nak. Aing ngatur suruh dua kabogoh aing. Bayar heula tuh. Karekana, oke tuh nganjuk. Hah? Apa tanya betul nawe? Aing betul deh. Bangay. Ayah. Bisa bebarengannya aki-aki rabi gitu geuning. Dah, abi Mang ngojek di ditu. Ojek ya kamu ojek ya. Kenal? Ini mah kabogo abi. Hah? Kabogoh? No. Aing oke, tadi geus. Weaan. Hei, ka mana? Baik. Aing masuk aku teh enggak.